Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu mancomania di mana wae ayana. Tebang dangu dari sarang aki di acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda di channel Tepas Sunda. Masin raskeun hanca anu katuna dina jejer carios Gandrung Sukma Sanjaya karangan Wadadang H ti Bandung. Ayana tos dugi bagian anu ka 28 pemirsa. Kumaha lakon Sanjaya satrasna urang Bandungan wae sakedap deui. Ieu lalakon teh mangrupikeun rasan tina dongeng Jawara Gunung Galunggung satrasna Jawara Pedang Dewa satrasna Gandrung Sukma Sanjaya. Ulahilah pake oge medar di Mancomania nyaeta lelakon Jawara Tiburangrang oge tegakan tundi Kidagar channelna ngebantun judul Jawara Gunung Salak. Kumandara mang sadayana alhamdulillahnya wadia baladaki sadaya Mancomania para pemirtub. Mugia tetap di peparinan kesehatan, lahirna sinarang batina, dilancarkan rizkina, dijembarkan manahna, oge digambilkan segala urusanana monggo Allah Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Kangian unumian mancopisan, nemian ngagabung, mangga ulah asa-asa di subscribe wainya, palebah tombol lonceng na ditoel, supados aya notifikasi, upami yakin raskin hanca dongeng. Hatur nuhun, kasadayana peranto subscribe, like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng aki. Hatur nuhun pisan urang sasarengan ngareuh-reuh ngawaluyahkeun seni dongeng Sunda. Waluya dongeng Sunda, waluya Sunda. Urang teraskeun hanca dongengna. Par sama kabuitanana atuh sor bajigurna sareng rarawuhanna mangga ka parayun sadayana. Gandrung Sukma Sanjaya bagian ke-28 perung. Wilujeng sumping di paguron kami, cek batari ayu, kalem nyaritana tenang, sukuna ngalengkah dua lengkah kareupeun perawan sasap. Panona anu iuh teh neuteup kana panona buringas perawan sasap. Tekudu ramah tamah kakuring mah, nu dibutuhkeun kukuring ukur Sanjaya Galunggung, cek perawan sasap tetep neuteup seukeut kalawana. Lamun kaula teh salah tingali, anjen teh muridna Nyai Ratu Lengkob kadedeuh anu katelah parawan sasab, cek batari ayu deui. Panona parawan sasab katempo nyipit neuteup ka batari ayu, leungeuna anu bieu diangkat diturunkeun, sanajan paromana tetep galak nandakeun sikep anu memusuhan. Anjen wawuh jeung guru kuring, jelas wawuh. Nah guru anjen teh can pernah kitu nyaritakeun ngeunaan Nyai Batari Ayu? Pernah, guru pernah nyaritakeun, pernah boga sobat ngaranna Batari Ayu. Nya kaula anu katelah Batari Ayu? Oh, perawan sasab ngadadak rubah sikep galak jeung bengisna, ngurangan pisan rubah jadi biasa bae. Tapi kawaspadaanna tetap luhur. Sewaktu salah saurang murid Japati Wingit ngabunguhan ku cara maledogen balati ke arah tonggong perawan sasab,
Parawan sasab gancang agajleng kaluhur bari najongkeun sukuna ka tukang. Hiuk tes blesat. Pelati teh Malik ngeblesat ka arah anu bogana suuk cleb. Balati nancep niir ti koro anu bogana. Saterusna anu bogana ngajungkel rubuh teh udang deui. Sakadapan kayaan jadi sepi jempling. Nyai Guru Batari Ayu ngarahuh tuluy narik napas panjang. Ningali muridna anu beuheungna katancep ku peso balati. Parawan sasab gancang mulang. Tepikeun salam kaula pikeun Guru Anjeun. Cek Batari Ayu. Salam Anjeun pas ditarima ku Guru. Asal kuring bisa mawa Sanjaya Galunggung alias si Jawara Pedang Dewa. Walon perawan sasap. Sanjaya eueuh di dieu. Manehna geus indi tilu poe ka tukang. Kuring kudu mastikeun heula. Parawan sasab. Guru Anjeun pasti percaya kana omongan kaula. Guru bisa bae percaya. Tapi kuring teu sagampang eta percaya kana caritaan Anjeun. Sacan kuring ngagaladah ieu tempat. Ngijinkeun Anjeun pikeun ngagaladah ieu tempat. Kuring bakal maksa. Kaula bakal nahan Anjeun. Anjeun bakal kalingitan nyawa Anjeun Batari Ayu. Taya bayana pikeun mertahankeun martabat ieu paguron. Parawan sasab neuteup seukeut ka Batari Ayu. Bari hatena ngabatin. Ieu awewe gede wawanena leber pisan ka wanina. Lamun ditarajang ku aing naha guru bakal nyalahkeun aing atawa moal? Ah, asana mah moal ambek guru ge. Sabab jelas perintah ti guru teh rebut Sanjaya ti saha bae oge. Sedengkeun Batari Ayu keur mikiran cara supaya teu bentrok jeung parawan sasab tapi sigana bae hese. Sabab geuning parawan sasab teh jalmana heuras, neureugeul sarta gurat batu. Mawa karep sorangan. Parawan sasab, naon hartina Anjeun ngubrak-ngabrik tempat kaula? Lamun moal manggihan Sanjaya, Anjeun ukur bakal nambahan goreng hubungan kaula jeung Guru Anjeun. Padahal salila ieu kaula geus sabar sarta teu ngarebut pasir gugunduk anu sabenerna mah ukur diinjemkeun ka Guru Anjeun. Tapi geuning tepi kaki wari teh teu dibalikeun. Kalakah kawas rek dipimilik. Ngeunaan masalah eta mah kuring teu apal naon-naon. Ngeunaan masalah pasir gugunduk. Anu pasti mah kehadiran Sanjaya di tempat guru kacida pentingna. Nah, Guru Anjeun teh gering kitu. Henteu, guru tegering. Guru butuh turunan. Ukur bibit ti Sanjaya anu diperlukeun ku guru. Ah, aneh. Memang aneh, tapi eta urusan pribadi guru. Anjeun ulah coba-coba ngahalangan kana urusan pribadi guru. Kaula teu ngahalangan kana urusan pribadi guru Anjeun. Lamun Sanjaya aya, mangga bae rek diajak ke. Rek ngahadep ka Guru Anjeun ge eta ge lamun Sanjayana daekeun. Tapi cek pamanggih ka ulama moal daekeun sabab Sanjaya boga pilihan sorangan. Hate Sanjaya resep ka sariningrum. Parawan sasab ngahuleng tapi pok manehna nyarita deui. Ulah ngabohongan kuring Batari Ayu. Keur naon kaula ngabohong? Kaula tara ngabohong. Sanjaya benar-benar mika cinta ka Sariningrum.
tapi kasanjaya moal daek ngalayanan wanoja anu sejena. Tapi guru Ratu Lengkob kadedeh kacidagulisna, sampulur lenjang taya cawadenana. Pasti sanjaya resep ningali guru serta daek jadi batur hirupna mere turunan ka guru. Eta mah urusan guru anjen jeung sanjaya. Anu jelas urusan kaula jeung anjen mah geus beres. Sanjaya eueuh di dieu. Tapi kuring curiga, sanjaya disumputkeun di kamar pribadi anjen. Kaula teu nyumputkeun sanjaya di kamar pribadi kaula. Lamun kitu, kuring rek asup pikeun mariksa. Anjen kudu ngaliwatan heula kaula. Oh, anjen nangtang Batari Ayu. Terserah anjen. Da anjen anu maksa. Anjen ulahan jelu. Sabab nyawa anjen bakal dicabut ku kuring dina tilu tarikan napas. Heukeun bae. Eta ge mun anjen sanggup sabab lamun dina tilu tarikan napas. Anjen bakal adu hareupan jeung kaula. Anjen gagal, anjen kudu siap-siap pikeun mangkat ka akhirat. Lamun kitu, tadah ye serangan kuring. Parawan sasab maju, peureup katuhna langsung ngeblesur ka arah dada Batari Ayu. Batari Ayu gancang ngagiwar kabelah kenca bareng jeung posna serangan lawan. Batari Ayu langsung ngababadkeun leungeun katuhuna ngarah kana beuheungna parawan sasab. Tapi hiuk plos sakilat parawan sasab nyumputkeun sirahna ka handap. Bareng jeung eta di handap manehna ngahembatkeun hiji tajongan kilat kana kekemplongna Batari Ayu. Batari Ayu teu eleh geleng. Angkat suku katuhuna bikin nahan tajongan lawan. Hiuk sewuk tes. Tajongan parawan sasab bisa katahan. Sewuk dampal leungeun katuhu Batari Ayu anu nyang gigir ngahembat. Ngarah kana sirahna parawan sasab. Tapi parawan sasab masih bisa nakis kupi gelang leungeun kencana. Hiuk tes rempeyek. Awak parawan sasab ngarempeyek. Kuda-kudana langsung pajengjar. Kasempatan hade teu dipiceun ku Batari Ayu. Suku kencana langsung meta hiuk jebrod. Aduh, parawan sasab ngagoak awakna ngacleng opat lengkah ka tukang sabab dadana ditajong ku Batari Ayu. Iya, awewe teu bisa pikeun diajak heuri. Kuring tarajang langsung ngagunakeun kakuatan aing. Kitu gerentosna parawan sasab. Parawan sasab museurkeun tenaga jerona kana dua dampal leungeuna bari ngajerit tarik dua dampal leungeuna langsung didorongkeun ka hareup ka arah Batari Ayu. Hiuk, gelebug. Gelombang tanaga jero anu kuat kacida ngadius ka arah Batari Ayu. Batari Ayu muterkeun badana satuluyna leungeun katuhuna dipake nahan serangan parawan sasab. Hiuk wutub. Kakuatan tanaga jero parawan sasab katahan di hareupeun Batari Ayu. Batari Ayu nangtung ajeg leungeun katuhuna nahan dihareup sedengken leungeun kencana digandong di satukangeun cangkengna. Parawan sasab anu ngarasa tanagana katahan satekah polah manehna ngerahkeun sakabeh tanaga jerona pikeun nyurung ka arah Batari Ayu.
Kanggo anu nembean mancon, nembean ngadengukeun, mangga ulah asa-asa di subscribe we, ditoel palebah tombol loncengna supados saya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadaya nu parantos subscribe, like, komen oge nge-share dongeng-dongeng aki urang sasarengan ngareuh-reuh seni dongeng Sunda Waluya, dongeng Sunda Waluya, Sunda urang teraskeun hanca dongengna. Katempo urat-uratna para wansasa beranteng, kesang ngucur titarang beuheung sarta dadana. Para wansasa ngarasakeun dirina kawas anu keur nyurung batu sagede gajah anu kacida beratna. Sedengkeun nempo lawanna nyaeta Batari Ayu salse-salse bae. Batari Ayu malah katempo seuri ipis. Batari Ayu nitenan kuda-kudana perawan sasab. Sewaktu salah sahiji suku perawan sasab katempo ngageter, Batari Ayu sakaligus ngadorongkeun leungeun katuhuna ka hareup. Awakna perawan sasab tepi ka macleng aya kana 5 lengkahna. Saterusna gugulitikan di pelataran paguron Japati Wingit. Jelas katingali ku kitu ge lamun ngadu tenaga jero mah parawan sasab teh eleh. Kakuatan tenaga jerona masih aya di sandapeun Nyai Guru Batari Ayu, atuh pantes. Sabab Nyai Guru Batari Ayu mah geus satingkat guru gede, satingkat ratu lengkob kadedeuh nu jadi guruna parawan sasab. Sanajan kitu murid anu nangtung di satu kangen Batari Ayu mah ngarasa hariwang sabab nempo leungeun kenca guruna jadi getihan. Kusabab nahan kakuatan perawan sasab anu lumayan kuat, leungeun kenca anu digandong sarta dikepeukeun di satu kangen cangkeng Batari Ayu mereket tarik tepi ka dampal leungeunna Batari Ayu teh katojos kukukuna sorangan. Ieu anu nyababkeun dampal leungeunna jadi getihan. Parawan sasab gancang ngagurinjal hudang, manehna panasaran pisan, gancang ngawungan tenggelan andelanana. Tenggelan panglebur raga anu geus hasil bisa nandasa lawan-lawanna salila ieu. Kasup murid-muridna Batari Ayu nyaeta Dewi Murka Widarti jeung Murbawati. Dampalengan katuhu perawan sasab ngelunkin hasep wungu samu hideng. Tenggelan panglebur raga teh bisa digunakan jarak deket oge dina jarak anu jauh. Harita perawan sasab rek narajang tika jauhan ka Batari Ayu. Batari Ayu seuri ipis, leungeun katuhuna diputerkeun di hareupeun dadana. Manehna apa lamun lawanna bakal narajang ku tenggelan mautna? Bari ngajerit tarik, parawan sasab dorongkeun dampal leungeun katuhuna hiuk. Wus! Angin panas dibarengan ku haseup wungu ngadius ka arah Nyai Guru Batari Ayu. Baringa gajlang Batari Ayu sentahkeun dampal leungeun katuhuna galombang angin tiis anu tarik ngadius mapag serangan lawana bari nyebarkeun sengit kembang. Hiuk wudesuk! Serangan parawan sasab berai kalinih ku galombang angin Batari Ayu. Galombang angin tiis saterusna manembrag kana badana parawan sasab. Pikeun kadua kalina, parawan sasab ngacleng sarta gugulitikan dina lemah palataran paguron Japati Wingit. Sanajan dadana karasa eungap bari nyeri, rikat parawan sasab hudang deui. Sarta langsung manehna ngawangun jurusna deui. Tenggelan panglebur raga tetep diwatak. Tapi ayeuna mah rek digunakeun dina jarak anu deket, blesat dina gerakan anu kilat. Parawan sasab ngablesat ka arah Batari Ayu.
Dua leungeuna butbet ngahujanan sakujur awak Batari Ayu, tapi kawas jalma nu keur jaipongan. Bari dina gerakan anu endah sarta tapis, Batari Ayu gulak kilek kual reol gutak kitek ningkahan sakabeh serangan perawan sasab anu merul murudul ngahujanan kadirina. Hiuk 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 plos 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 hiuk suk plos hiuk suk plos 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 plos. Dina kesempatan anu hade, sanggeus nyingkahan panarajangna parawan sasab, Batari Ayu males narajang ku hiji tajongan suku kenca anu teu salah deui ngajebrod kana beuteungna parawan sasab. Hiuk jebrod celeng. Kulitik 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 bro. Pikeun katilu kalina parawan sasab namru bari gugulitikan dina taneu. Awakna geus kotor ku kakebul ku taneu. Tapi sakitu ge kawilang kuat awakna parawan sasab teh sanajan geus nyareri geus tilu kali namru manehna masih sanggup nguniang hudang. Tapi ayeuna mah katempo dina sela bibirna teh aya getih anu ngalai. Sakali ieu mah parawan sasab teh rek ngagunakeun pedang saktina, manehna langsung ngalugas pedang gadingna serat kelebug war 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 seor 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 kelebug. Sawaktu pedang dipesat, teuing ti mana asal ngadadak aya angin puyuh liliwukan muter di pekarangan paguron Japati Wingit. Murid-murid anu ngepung parawan sasab langsung paburencai racang kasapu ku angin. Pedang parawan sasab teh geningan dijieun tina gading teh sakabehna, lain tina besi atawa waja. Parawan sasab langsung babadkeun pedangna ka arah Batari Ayu. Hiuk wus kelebug seor. Angin puyuh tarik nyamber ka arah Batari Ayu. Batari Ayu macleng tepi ka nubruk tembok wangunan utama di satukangeun dirina. Kayaan wangunan utama paguron Japati Wingit kawas geus diamuk lini. Tihangna ngarampel nu hiji mah penggas hateupna dengdek sabeulah sawareh geus leungit kasapu ku angin tarik. Murid-murid tinggal leler bari tina ceuli jeung irungna ngalaluarkeun getih. Kayaan Nyai Guru Batari Ayu teu beda jauh tina irung jeung ceulina sarua ngalei ngucurkeun getih ngan bae dirina masih bisa ajeg nangtung. Ningali lawana masih bisa hudang, masih bisa ajeg nangtung parawan sasab, babad gendoi pedang gadingna ka arah Batari Ayu. Cara tadi angin puyuh liliwukan narajang ka arah Batari Ayu. Batari Ayu ayeuna mah udar tali sutra beungkeut sirahna. Minangka pakarangna nyaeta pakarang sutra tra guntur diputer dihareup dada tepi ka ngaluarkeun sora anu ngahyung sarta ngaluarkeun angin tarik. Batari Ayu maledogkeun kain sutra nu tungtungna aya bandul mata tumbak leutik. Plesat mata tumbak mancarkeun seuneu bari mawa angin anu tarik ngablesat ka arah parawan sasab. Pakarang Batari Ayu ukur bisa setengah jalan sabab kasapu ku angin puyuh anu kaluar tina pedang gading parawan sasab. Kain sutra bandul tumbak teh ngeblesat malik deui ka arah anu bogana. Batari Ayu gancang newak pakarangna bari satekah pola ngerahkeun sakabeh tenaga jerona pikeun nahan angin serangan parawan sasab.
tapi teu bisa lila awak Batari Ayu teh antuk nama ngalayang kaangkat ku angin satrus nama meceleng nembrak kana tembok wangunan utama cara tadi. Getih beki ngucur tina celi jeung tina liang irung Batari Ayu. Parawan sasab ngajigrah di tengah palataran. Di sakurilingna murid-murid japati wingit pabalata. Pada humaregung nahan kanyeri. Sanjaya, Sanjaya, kaluar anjen, kaluar, hayu melu jeng kuring. Kurang yang hareup ka guru kuring. Sanjaya, di mana anjen? Sanjaya, kaluar anjen. Parawan sasab gogorowokan ngageroan ngaran Sanjaya. Keur kitu ngadadag aya angin tarikna gelebug sarta ngolebatna hiji bayangan bodas di saluhureun sirahna parawan sasab. Parawan sasab ngagebeg reuwa sabab teu kanyahoan deui dihareupeunana kiwari nangtung saurang jajaka. Make papakean sing sarua bodas jangkung gagah kasep gandang pertengtang. Dina tonggongna katempo nolol hiji pedang, pedang warna beureum. Panonna neuteup lembut bari imut mani endah. Anjeun neangan kuring parawan sasab, ceuk eta lalaki anu tayalian Sanjaya Galunggung alias Jawara Pedang Dewa. Parawan sasab teu bisa gancang-gancang ngajawab. Sabab tetepana kapaku kana beungeut kasep Sanjaya. Parawan sasab ngarasakeun sukmana kawas anu kasedot sawaktu ningali panon Sanjaya. Awakna ngageter leuleus bobor karahayuan kudaya pikat Sanjaya Galunggung leungeuna ngageter. Sateka polah parawan sasab teh nguatkeun hatena. Pikeun nyumputkeun perasaan hatena manehna tetep pura-pura galak sarta bengis. Anjeun anu ngaran Sanjaya? Teu salah sangkaan anjeun, parawan sasab. Lamun kitu, hayu melu ayeuna keneh jeung kuring, pikeun ngahadep ka guru kuring. Kuring daek, melu jeung anjeun. Asal cageurkeun heula sakabeh anu tatu. Sarta hirup kendei kabeh anu geus jadi mayit. Kapaksa tuh kuring bakal nyeret anjeun Sanjaya. Taya bayana teu naon-naon mangga terserah anjeun. Walon Sanjaya bari ngangkat tak-takna kawas anu pasrah sumerah. Dina kayaan kitu torojol. Saurang awewe tengah tuwuh datang norojo. Make kabaya kayas di samping lereng lengan kencana ngelek boboko lengan katuhunanya kelan nyiru anu disuhun disaluhureun sirahna. Eleh eleh mani paburan takyo ya paguro nenah teh. Aduh si neneng eta ngamuk dewanya. Neng, ulah ngamuk waya, ulah ngamuk waya, ya nyuka sep deh ya, aduh. Ya jarajan hela awuk, meninggi sarang urap jagong, mangga. Tah, awuk ibi mah nomor hiji, ya cekang Agus Sudrajat kek cenah. Raos legit, nikmat gitu. Tepercantan mata raos tah, kanu parantos ngarawasan, kang dudung ancol, tak langganan ibi tadi. Sok mangga. Kang Komar deh nyiteng dah tara mayar hutang nage can mayar tapi kaya nage teh hehehe bit ketangnya hilap kalah di wartos-wartos pohara pamiarsanya hehehe cager ibi ku dongkap na bibi awug nyeta ce saha ce sarwitinya
Urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu lalakon Gandrung Sukma Sanjaya bagian ka-29. Enjing dina gelombang anu sami urang tepang dangu deui nya upami taya halangan harungan. Pamirsa sadayana hatur nuhun parantos satia manco satia ngadengkeun nya kana dongeng-dongeng aki punten nya. Sing salabar marging kege ka guar deui samodel salapan biru atau napi dia megantininya anggraini tras seueur kenehnya tacan Dewi Oray emasnya oge anu sanes-sanesna margi lalakon Sanjaya mah henteu pondok tapi panjangnya kumargi kitu sing sabar da henteu langsung darak-dak beresnya. Ayeuna panginten nuju ngalalakonkeun Sanjaya anu di Pulau Andalas. Pasti kenal sareng anu arenggal kaleresan seueur jawara awewena anu barogoheun da puguh meureun orang Sunda mah kasepnya. Orang Sumatera oge kapengpeungan geuning sadayana jawara-jawara istrina. Kitu. Kang Ipai teh kasep kitu teh. Lempereng konengnya bari Kang Setia Budi gitu ditabakatku remen ngopi jadi ganteng surantengnya. Urang absen heula pamirsa anu perantos hadir di bagian anu kamari. Aya Kang Dedara terus Kang Yana Suryana teu hilap Kang Prabu Arjuna Kang Agus Somanti Garut teh Teteh Linda Imut di Bandungna Teteh Intan Ramadhani. Aya nu ti Ciamis Teteh Tami Maliha Satya Manco Kang Setia Budi teh anu raja ngopinya. Ngiteung anu cipru di Bekasi. Teteh Yulinda Bialia, Teteh Dokter Ti Tasikmalaya, aya Angsule. Di Singaparna. Tras Teteh Nuraini Silvina Dewi di Denpasar Bali, Akbar Sagung Incuna Aki. Teteh Anita Parel anu calik wae bari ngenyotan naon ieu? Es lilin. Teh Enji Mandala Wangi Pandeglang Banten. Kang Dadang Sudrajat ti Antapani Bandung teh. Kang Resi Bron nya di Batu Jajar. Teteh Ita Rosita Waalaikumsalam. Terus Kang Anjar Wibawa dah teh Kang Ipay teh nya Nuntara Mayar Abuk. Pohara. Kaya Kang Ade Sudrajat Waalaikumsalam di Lewiliang Amang Atuki Kabumi di daerah Lewiliang Insyaallah upami aki ngulampreng Kapali Lewiliang Bogornya. Aya Uyut Lewiliang kamana Uyut Lewiliang da. Jam-jam Nur Jaman Waalaikumsalamnya. Seunuga rilis di Pulau Andalas Kisumuhun Komo kapungkur Maarasli gelis. Mama Rizky Ria Susanti Watasik Teanya Mancoki Sumun Kandang Teri Iswahyudi Kang Wawan Satiawan Ti Dubai Emirat Arab Tea Turnuhun Kang Anang Brahma Anu Teras Manco Seru Cariosna Cenaki Benten Tinusanes Haturnuhun Pamika Tampima Kang Komarde Waalaikumsalam Sampurasun Rampes Mugia tetap damang Sumedang hadir Teteh Anita Opo Salam Bakto Satu nuhun katam pipisan Teh Irma Rahmawati Kang Padilah Muhammad Kang Tajudin Pijit Anuti Sumedang Nanti hatu nuhun Pradika Firdaus Oge Ayah Kang Ade Soekarna Wilujeng Enjing Ki Sora Wugna Siap Manco Saur Kang Pradika Firdaus Cina Hambur Ting Nyawa Dongeng Seueur teuing boga lakona dongeng aki mah soket et pang etangkeun aya sabaraha ratus wa teu sapertos dongeng nu sanes ukur 10-an ukur ilingan we di dinya penjahat duaan boga lakon duaan kabogohna hiji atawa dua guruna hiji atawa dua sakedikan nu sanes mah aki mah ratusan matakna kudu hambur nyawa saurna. Da upami teh seueur nu maot beuki nambihan seueur ieu naon teh anu kudu dimainkeun Kang Ade Soekarna Kang Suryadi Tegalwaru Cikaum Subang Kang Aden Jalu oge okay. Kang Asep Suparman Waalaikumsalam tos medar deui sona Erntin Kartini hatur nuhun Kang Heni Rustandi salam Garut Ciamis hatur nuhun
Kang Dani Sujata, oke. Tetelia Yuan dari Babel, Kang Undaka Panyawangan di Jakarta. Nah, amin amin ya robbal alamin. Tetel Hatman 143. Teja Ali Rahman atur nuhun. Kang Sena Edi Ruhyana atur nuhun pisan. Kang Nugraha Bewok, waalaikumsalam. Kang Didin Darmawan, ogi Kang Hayadi Bogor, Kang Dang Suparman Tangerang atur nuhun. Asep Mulyadi Cibiuk Pasawahan atur nuhun. Kang Rahmat Hidayat, Irfan Yudianagal, Raja Mandala Tianya, Khalid Al Rayan, Teteh Leila Sukaisi, turun pisan, Kang Etobi di Pasuruan, Mancomania Satya turun, Kang Nana Sutisna Ugi turun. Kang Ali Alun Bandar Gebang, Esther Adelaide, hatur nuhun. Kang Dadan Rumandi, ogi hatur nuhun. Tipe Dalarangna, Teh Wiwin Wiwin, Subang Taiwan, Mancotras. Kang Ari Sutrisna, oge Kang Jaya Sumpena di Jakarta Timur, Mamah Nadia, Teh Hilap, Endin Baharudin, Tipe Majalengka, Nusatia Manco. Kang Asep Rahmat, Anu Panungtung, hatur nuhun. Sakituhlah pangitan anu tiasa kapihatur akin amit mundur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hancak.